Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak miwa para ibu jamaah fangosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Masih ngahanca hadis-hadis anu ngajelaskeun kaitan sareng bab niat nya. Ayeuna panginten lebet kana kategori eta napi pembahasan hadis-hadis terkait sareng kewajiban urang sadayana supados dinu ngalakukeun amal soleh teh ngalalempeng niat karena Allah Subhanahu wa taala. Tadi nu hadis nu panjang ayeuna panginten seueur sesama pangajaran nu tiasa ku urang dicandak mung panginten diantawisna kusim kuring dipaparinan tema ya sakedik lah. Jadi nafkah yang diberikan seorang ke seorang kepada isinya bernilai pahala. Ya, jadi mapari nafkah wae nya boh tuangan leuteun komo angguan kantenan bumi kendaraan pami aya eta ternyata bisa jadi pahala ya pabi diniatan karena Allah Subhanahu wa taala. Padahal tos janten fitrahnya tadi piwarak mungkin pastilah hiji caroge ya hiji suami pasti mapari nafkah kanu jadi garwana ya. Tapi ternyata ya nalika diniatan karena Allah diperintahkan ku Allah maka eta bisa jadi pahala di sisi Allah Subhanahu taala. Dan insyaallah ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah pami ya jalmi pahamnya karena hadis ieu terutama uninga yang setiap nafkah teh bernilai pahala di sisi Allah taala maka moal aya jalmi anu nya-nyakeun ya tetanggung jawab ya, jeung lain sebagainya. Matak samulihna dina hadis ieu sabalik tinu hadis ieu aya kafa bil mar'i isman an yudai'a quta ahlihi. Hiji jalma dianggap dosa ya. Lamun manehna ngahare-harekeun teu merhatikeun kana ya resiko sapopoena kitu nya. Qutan teh makanan pokok ahlihi keur istrina. Jadi diantep padahal bisa manehna berusaha kasab bagitanya tapi henteu teu dipasihkeun ya hare-hare tanggung jawab ya kadon mentingkeun kepentingan dirina karesepna hobina tapi nalika pas keluarga hare-hare kadon isina dititah usaha dititah A dititah B tapi mainna mah kitu we. Samulih mah justru aya anu ngagantungkeun kahirupan ka istrina pada isina padamal gajina ageung pekerja atawa anu icalan padahal mainna bisa berusaha. Tah ieu tentu pamininggalkeun hadis tamah kafa bil ma'ri isman tos lebet kategori dosa. Jadi sabalikna meureunnya lamun dilaksanakeun jadi pahala lamun ditinggalkeun jadi teh wajib. Jadi urang nedunan kewajiban teh tadinya bisa jadi pahala lamun ditinggalkeun jadi dosa. Tah maka maparin nafkah infak kahadean ka kulawarga eta ge bernilai pahala. Nah, mangga urang langsung wae lenyepannya urang guar hadisna panjang hadisna. An Sa'ad bin Abi Waqqas katampi ti Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna. Di dia aya tambihan saur Imam Nawawi ya, ahadil asyrati anjeunna salah sawios 10 ya al masyhudi anu dijanjikeun ya anu direkomendasikeun lahum ke 10 jalma bil jannati surga. Jika Rasul nalika di Mekah kantos maparin janji ya aya 10 ahli surga ya itu. Adi antawisna saha Sa'ad bin Abi Waqqas. Kahiji Abu Bakar ya. Sugan emut keneh pohon lapdi. Kadua Umar.
katilu Utsman bin Affan, kaopat Ali bin Abi Thalib, kalima geus nu ieu tah nu jelas lah Sa'ad bin Abi Waqqas, kagenep Abdurrahman bin Auf, katujuh katujuhnya ini poho teh nurutan, ai poho tong diturutan. Katujuh teh bilang teh telebet sa Ubaidah ya. Al-Jarrah. Kadalapan Sa'ad bin Zaid pamit semen. Dua deui sahanya. Aya teh lah nya hilap. Abi mah Bu pamit tos silap teh sok tara emut itu. Ayat 10-nya kilah bang tinggal deui ya. Yang tinggal deui itu hilap deui nya. Ya, jadi ayat 10 ahli surga di antawisna Sa'ad bin Abi Waqqas. Jadi 10 ahli surga teh nya maksudna dijamin panginten engke ahli surga. Tapi tentu sanes batasan, sanes sartosna obati lamun anu salain ti 10 teu ka surga sanes. Aya Bilal oge dikategorikeun ahli surga, tapi sanes ku hadis ieu. Ku hadis nu sanes eta cenah Bilal meuli kadenge eta sorasnal anjeun di surga, gitu. Boga amal naon anjeun teh, tah gitu. Tah ieu panginten kautamaan Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, jadi anjeunna terkategori sebagai salah sawios ahli surga. Radhiyallahu anhu, mugi Allah mikarido ka aranjeunna. Qala anjeunna sasauran Sa'ad, ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parantos sumping ka abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'uduni anjeunna ngalongok ka abdi ama hajjatil wada tinu haji wada, pas tahun haji wada, min wajain tina panyawat istada anu ngaripuhkeun bi ka abdi. Jadi nalika Nabi haji wada kan hampir ya, mayoritas para sahabat ngiring ibadah haji. Tadi antawisna nalika harita aya nu teu damang. Malian mah aya nu ngantunkeun, tangke dihanap aya nu teu damang duwi ka ngantunkeunna eta mah Sa'ad bin Khaulah. Tau pami Sa'ad bin Waqqas ge sami ngaranapan panyawat nu repot. Tapi ka ku Nabi dilongok. Ya. Nah, jadi tos di zaman kapungkur nya me jalma ibadah haji nya aya wae nu teu damang mah. Komo baheula pangintennya persediaan sarana prasarana tacan lengkap sagala ku nyalira meureun mawa kastrol mawa katel wah sagala baheula ayeuna raos ibadah haji teh umroh teh nya kari lep eta tuangeun aya ngantanya di lobi aya AC ibak cihaneut cidi eta mah raos tak mun gering teh kacida ayeuna mah tapi da aya wae nya aya wae ngan dibandingkeun kapungkur mah masyaallah perjalanan make onta 600 sampai 700 kilo bari sagala di masa kudu nyalira kabayang kurang bari ratusan ribu para sahabat ngempel ngariungnya eta cekapnya ku cai jam-jam kapungkurnya kabayang kurang sadaya beureun teu kur dikocorkeun nya ayeuna mah kan ukur dipencet puirkeun alua baheula meureun nya meureun ditimbanya tak aya nalika haji wada teh nu teu damang repot namina Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah nalika anjeunna ngaraoskeun teu damang repot anjeunna panginten karasan Rasulullah ngalongok maka anjeunna sasauran. Jadi dalil Rasulullah SAW tawadunya sebagai seorang nabi pamimpin ya merhatoskeun rakyatna bawahanana terutama nalika bawahanna teh nuju teu damang dilongok ku Nabi. Tah nalika dilongok ku Nabi fakultu simkuring tumaros ya Rasulullah wahai Rasulullah inni saestuna abdi qad satamana balagobi geus dugi ka abdi minal waja tinu panyawat mataro sakumaha anu katinggal ku salira. Ya Rasulullah sakumaha anu katinggal ku salira tingali panyawat tos
repot tumibaka di sim abdi meureun hariwang Sa'ad bin Abi Waqqas teh beurii kabujang ngantunkeun nya eta anjeunna panginten bade naon wasiat lah pangintennya wa ana sementara abdi zumalin jama anu seur harta du teh ngagaduhan malin harata jadi seur harata kaya di anjeunna sebagai sahabat anu beunghar itu seur haratana seur bandana tapi wala yarisuni teu aya anu bakal jadi ahli waris abdi illa kajabi ibnatun li putri abdi ngan abdi teh ngan gaduh hiji Rasulullah ahli waris teh nyata budak awewe ngan hijina meureun eta nya ngajijina be aku budaknya gitu meureun anjeunna teh hoyong pangintenya ya hartana teh ya dimanfaatkeun diwakafkeun atau dipasikeun ka saha ada Rasul abi mah teu seueur putra eta ngan hiji-hijina eta ge meureun geus mapan lah teu dibere warisan ge meureun bisa meureun hirup kitu meureun pikir Sa'ad bin Abi Waqqas kan kitunya jama mah nya gitu kan seueur aya jalma nu beunghar gaduh putra teh seueur tapi kadang sok marapan nya kahirupanna teh itu nya perjalanan hirup aya jalma nu loba hirup balangsak budakna can marapan kan gitu rek diwariskeun kadang sok nya kitu kahirupan mah nya sok padahal atunya mun loba budak sing loba rezekina nu seutik budak rezekina entenya pikir yang jadi di zaman kampung udah gitu kehidupan ikhwan tidin nu seueur putra ya hese hirupna teh nu kurang budak loba hartana karena apa karena sedekahna kahadeana teh keur mantuan anu kajama nu seueur putra nya keur mere kesempatan berinfak ya kajama anu seueur putra walaupun teu sadayana maka afa atasaddaqu kengeng ku abdi disodakohkeun bisulusai 2/3 mali harta abdi wah jadi 1/3na kanggo putrina saya budak manya komo budak awewe lah da kage boga salaki dibawa ku salakina cukup 1/3 2/3na urang sodakohkeun urang wasiatkeun sodakohkeun kanu lain maksudna bukan ka ahli waris. Padahal kan secara aturannya pamegado putra hiji nyaeta setengahnya nya teu aya deui nya ku putrana sadayana. Tah ieu mah panginten saha Sa'ad bin Abi Waqqas hoyong naon hoyong wasiat harta nyaeta sedekah 2/3 harta. Tah meureun kenging teh urang wasiat dinu harta warisan teh diwasiatkeun 2/3 anu itu. Saur Nabi teh qala Nabi ngadauh la teu meunang atuh sad teu kenging can 2/3 mah 2/3 ge teu kenging kultu sim kuring tumaros deui fasyatru pami satengahna kumaha ya Rasulullah nah da turunnya diturunkeun seetik setengahna atuh ya Rasulullah wahai Rasulullah qala faqala maka Nabi ngadauh la teu meunang eta oge maksudna loba teuing setengah ieu pangintennya nya kasolehan para sahabatnya jadi boga harta teh nya ternyata memang hoyong nama di sodakoh nya harta wah miliaran namanya triliunan 2/3 atau setengahna tapi pikeun ka kaum muslimin luar biasanya jadi kehebatan para sahabat tapi yang setengah eta tinu harta kakayaanana dipasikeun ka kaum muslimin saur Nabi teu kenging qultu sim kuring tumaros deui pasulusu ya Rasul kumaha upami 1/3 keukeuh eta maksanya diturunkeun setik-setik ti 2/3 gede teuing setengah gede teuing kumaha upami 1/3 ieu batur mah kitu teh nya hayang sedekah teh maksa urang mah lain menta maksa teh cik atuh boga sakitu
sakitu atuh sakitu gitu. Setengah bungkus teu aya teh ya. Wah terusnya diturunkeun. Urang mah maksa teh lamun menta. Batur mah mere herek mere teh maksa. Tapi nah ku Nabi diwagal tak karena ada aturanana nyata wasiat mah kedah maksimal saperti lu. Ngata ketika disarankeun saperti lu saur Nabi as-sulusu cukuplah saperti lu. Wasulusu kabirun kasirun saperti lu teh sebenarnya geus loba. Au kabirun geus gede saperti lu teh geus maksimal. Tos we nya saperti lu. Jadi pami urang bade infak, sedekah, wakaf tinu harta kakayaan urang wayahna eta teh paling gede saperti lu. Nya pami urang sabaraha sakola apa? Tinu harta kakayaan seperti lu. Seperti lu nya teu kenging setengah. Kenapa? Karena gaduh ahli waris. Alasanana. Alasanna teh ieu kenapa Nabi ngaharamkeun sedekah atau wasiat, infak, wakaf ya tinu harta kaena teh leuwih ti saperti lu karena ieu innaka saestuna anjeun intadar lamun anjeun ninggalkeun warosataka ahli waris anjeun agnia dinu kayaan cukup beunghar khairun leuwih hade min tibatan antadarohum anjeun ninggalkeun eta ahli waris alatan dina kayaan susah miskin papa balangsak ceuk sunama ayeuna yatakaffafuna manehna menta-menta da susah teh padahal baheula kolotna beunghar dibeakeun pake dakwah pake jihad ku bapana teh aya anakna balangsak eta teh koreng anas manusia. Jadi tekengengnya pamaya jama gaduh ahli waris ya terutama putrana putrina itu teu terus jadi sanes ngawagal infak pangitanya sanes ngawagal wasiat lamun ayeuna hartana dibikeun ka kabeh kaum muslimin terus ahli warisna teu dibere naon-naon kan ngaran kahirupan mah teu angar ya ayeuna jaya keur aya kolot geus kolot mah bisa jadi susah. Tapi perhatiannya jadi kenapa ahli waris jami tekenging wasiat langkung ti saperti lu. Jadi pami bade wasiat saperti lu nya. Jadi si urang gaduh harta seueur bade diwakafkeun tanah teh ambil tinu kesusuruhan maksimal saperti lu tangke sesan 2/3 keur ahli waris kan itu nya. Jadi saur Nabi innaka intadar warasataka agniya khairun min antadarahum alatan lamun anjeun ninggalkeun ahli waris dinu kayaan beunghar cukup berkecukupan eta leuwih hade tibatan anjeun ninggalkeun maranehana alatan dinu kayaan susah balangsak fakir mun geus susah teh ya takaffafunas akhirna menta jadi tetap Islam ge marhatoskeun ka kulawarga. Tah lamun ayeuna munculnya bahkan kamari medsos ramai di media aya ustad anu ngawajibkeun infak sedekah ka jamaahna nepi ka 100%. Pi kagulang dipake ku diinfakkeun. Ibu gaduh mobil sok infakkeun dipaksa. Eta astagfirullahaladzimnya. Aduh eta jalma ya. Infak nepi ka jam pangajian teh mau emas, mau ATM teh kudu diinfakkeun kabeh. Berharap Allah mengganti 10 kali lipat. Memang pahala infak teh di dunia gitu, di akhirat dikonpit. Tapi tetap nalika orang dianjurkan berinfak nu paling sae, tapi kan urang ge dina hadis sanes kedah marhatoskeun kemampuan keluar kasup ieu. Ku hadis ieu geus kabantah tuh. Anu aya infak urang setengahna kekayaan diinfakkeun ngaboleh. Aya memang di zaman Nabi ge kali-kali eta ge Abu Bakar anu geus kauji kasabaranana. Ari urang kok bisa menta-menta tuh urang mah nya. Gitu. Ayeuna banyak orang kan ayeuna mah mengeluh tah da geus apal merenya ayeuna menggugat. Itu bukan seperti itu kami. Jadi Allah ngaganti 10 kali lipat, 100 kali lipat, 700 kali lipat teh lain di dunia lain
nu penting mah ke di tapi eta ge dumasar kana kemampuan wasiat we teu meunang leuwih ti saperti lu nya karena aya ahli wali upami urang infak sedekah salangkung tinu kaperyogian urang nya pedit ulah urang teh nya pedit kitu nya merhatikeun urang we aya umat tara diperhatikeun batur urang ge berlebihan teuing dinu bersedekah nepi ka nyangsarakeun kulawarga ge teu kengeng jadi Islam si neger tengah ya. Tapi ikhwan fiddin rahimakumullah. Nah, ya. Ahli waris wasiat berinfak tidak boleh melebihi seperti lu. Karena tadi ya pertama urang aya kewajiban merahatoskeun keluarga urang sadaya. Nah, bahkan pami urang sadayana merhatoskeun keluarga seperti tadi eta ge bernilai sodaqah. Jadi sodaqah teh sanes kanu sanes ka batur wae. Mun ngan saya ngalimat tah rek sodaqah. Ya batur di jalan menta-menta wieu sabere we karunya sodaqah itu sodaqah. Ya mun istri menta bere we da eta ge sodaqah. Oh sok tara kitu. Asal lainnya pami istri putra putri menta mun urang mere teh asa nilaina teh lain sodaqahnya. Asa biasa we padahal eta ge sami sedekah. Ataki hadisna sok tingali. Wa innaka jeung saestuna anjeun lan tunfiqo teu pati-pati mere infak nafaqatan hiji infak nafkah. Nafkah teh tina bahasa Arab nafaqah. Ya urang mah resiko. Ya kewajiban mere sadidinten nya. Ya tuangeunana leuteunana nyamun aya kerja jana teu naon naon keur ngabaso keur naon lah pokona mah biha anu tabtaghi anu anjeun miharep biha ku eta infak ku eta nafkah teh wajh Allah mengharap pahala ti Allah pahala ti Allah jadi urang deket adi niat kedah aya ni jadi pami urang mereka keluarga teh ka saha teh kedah diniatan karena hayang menang pahala ti Allah karena itu perintah ti niatnya iya illa kajaba ujirta anjeun baris diganjar ya, dibere pahala alaiha ku sabab eta infak ya nafkah jadi urang mereka budak mereka istri mereka incu mereka dulur gitu anu secara fitrah mah eta mah tos jadi kailaharan turka biasa eta teh ujir menang pahala hatta sehingga nepi ka eta namanya mata ja'alu anjeun nyimpen ngasupkeun pipi tina mulut lambai baham bibir imroatika garwa anjeun nepi ka anjeun ngasupkeun naon ngahuapan sahuap dua huap eta teh jadi pahala nya mun takdirkeun mere naonna gitu aya ieu teh ka isi teh nya dihuapan atawa dipasikeun sahuap dua huap eta ge bernilai pahala tah ka para bapa lamun garwa urang resep barang tuang resep ngahuap tong dicarek teh semakin seueur barang tuangna semakin gede pipahalan urang sok dicarek ngan barang gaya we gawe entong eta kan isi mah resep ngemilnya resep jajanya entong nah eta teh Pak pan eta mah meureunnya urang ngahuapan komo panganten anyar mah nya nu bulan madu mah nya nepi ka sagala ditawaran sagala dibikeun nya gitu nepi ka nganyuk ka hutang baheula kitu urang teh tapi aneh nanya ari keur can nikah mah barang bere teh asa gampang nya toh-toha nya lamun keur can kawin baheula mah ceuk keur bobogohan gitu nya sagala ditawaran bro-broan gitu geus nikah we sok tingali hese hayang mere teh nya coba we da paling hese mah mereka istri tibatan ka batur
ka batur mah urang bisa boro-boroan bunya so ka istri sorangan mah nah cik lantaran geus kawin mah pi pahala jelas ari baheula mah keur bobogohan mah cantang tuh jadi pahala da boga niat manehna daek bager teh supaya daekeun ka urang nya sok matak bedanya istri anu teu can nikah jeung tos nikahnya kahadeana teh beda keur can nikah mah wah sagala ditawaran ya tapi ka balon-balon ge bade balon ditawaran lempang ge ditungtun kasarnanya nanjak seurik teh labus aduh kade atunya aduh sagala di nang naneng ne geus kawin wae nya ditinggalkeun tita ai sia teu neuleuh cik atuh tajong saya teh bu ditinggalkeun punya ngomong kalolot kieu mah kenapa karena eta jadi memang IP pahaleun mah berat tanya tantanganna godana taya pangitan ikhwan fillah wahimani warahima kumullahnya jadi nah Islam luar biasa ya urang memberikan naon ya ka garwa ka istri ka atau mungkin isi aya langkung rezeki ka suami nya naon boh tanagi ya eta ge disebut infak atau bernilai sodaqah. Jadi ieu nu jadi alasan kenapa kunaon panginten wasiat teu kengeng langkung ti saperti rumargi panginten aya nu jadi tanggal walar nyata kulawarga. Kan pami suami meninggal dunia namanya istri kan kabagean. Mun boga budak saperdalapan, mun teu boga budak setengah seperempat. Putra kabagean ayeuna lamun disodakokeun kabeh oh kan kasihan istrina anjeunna nya teu tiasa kasakeun istrinya ditinggalkeun ku salaki bisa balangsa tak hapunten nu kasuhunnya contoh ieu mah tuh di daerah Kidul Pangalengan ketika aya proyek besar-besaran kan orang-orang luar kan datang kayaknya orang Jepang mah teu loba ya gitulah karena di lemburnya agama kurang, pendidikan kurang, ninggal meureun orang luar datang, kayaknya ya wah sikana ya gede ya gajina nya, ayeuna ditikah tah ke orang luar teh ya ayeuna pas ditikah disangkana teh meureun bakal lila di dinya na, kudu dinya main mah gawe hungkulnya, kur kontrak itu berapa tahun, terus lami kemudian nalika pindah ya dicerai. Ayeuna kumaha kahirupana balangsa ikan piti. Tak ayeuna musim ayeuna teh kasus pembuangan anak di Pangalengan teh. Anak saha tah biasa nama anu kitu di antarana. Salaki-salaki anu ukur naon di dinya teh tugas gini nya. Terus nya kitulah nikah pura-pura ting naon alasananya 1 tahunan 2 tahunan. Ayeuna lika ditinggalkeun kan anjeunna teu gaduh usaha panginten da di lembur ayeuna banyak nu diaborsi nu dipiceun kamari itu di daerah Cukur nu di Pangalengan punten bisa perang Pangalengan ini mah contoh we heula nya sanes ngayekeun nya ieu gambaran ka urang sadayana tuna Islam ya jadi akibat kajebak ya jadi bahaya matakan aya nu jadi kaituna teh hapunten jadi prostitusi jadi pelacur itu gara-gara tadi masalahna tadi daya nu tanggal tak padadang kewajiban tak diselamatkeun teh nya siap jadi rata-rata lah kasusna ekonomi nya jadi mungkin kusab tadi jadi matak orang daerahnya pemahaman nu kirang lah nya ayeuna kagoda ya kapincut matakna Islam teh kengeng pami urang bade berkeluarga bade nikah teh bukan hanya melampiaskan biologis tapi kedaya tanggal wala itu ya tak nggak boleh ada nikah mut'ah nikah kontrak kasihan kayak istri jadi korban lalaki mah kasarna daya tafak tapi pami istrinya tamatak Islam lahir teh keur ngajaga tetap nah itu kan seraina teh kasus-kasus ikhwan fiddin lah nya
di daerah Palamuran teh nama tos sarua siga di kota ya, anak gua lahir tanggung jawab kudu ngurus buang piceun berenya waliyad billah ya. Tadi dia satrasna ya. Jadi ieu panginten sedekah infaknya eta bentena jalmi anu berkulawarga. Qala Nabi sasauran fakultu saan sasauran fakultu simkuring tu maros deui ya Rasulullah wahai Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi atuh kitu mah kaula teh bakal ditinggalkeun cenanya sabada sahabat-sahabat kaula arangka. Jadi meureun saan teh ngaraos sieun banyak karena kan anjeunna teu damang repot mungkin perlu beberapa waktu kanggo damang nanya sementara namina haji wada kan sawa sesaat take bukan bakal mauli deui ka mana ka Madinah gitu. Atuh mun kitu mah abdi teh bakal dikantunkeun Rasulnya ku sahabat-sahabat abdi nalika rengse ibadah maulih deui kan teh anjeunna meureun di Mekah aduh nya ari babaturan aruih deui ka Madinah. Jadi aya rasa sedih, aya rasa sedih panginten. Tapi di dia panginten Rasulullah ngaduanya. Memang secara sebab mah ieu teh saat teh geus asa teu aya harapan umurna teh. Karena pada mangna atos repot. Jadi anjeunna sieun ngarasa sedih lamun ditakdirkeun kudu ngantunkeun di Mekah. Sok sanajan enak Mekah terus jadi negara Islam, tapi ngerasa sih asa tenang gitunya. Lamun maot di Mekah meureun nu nyolatan saha. Walaupun aya orang Mekah, tapi kan cantang tos si salatan ku Nabi diurus ku para sahabat. Karena keluargana tos sidit. Jadi aya kahariwangan. Teu kitu Rasul mun kitu mah abi teh nya buat teuing ieu. Sigana mah bakal dikantunkeun ku para sahabat di Mekah. Tapi di dia Nabi ngadua qala Nabi ngadau innaka saistuna anjeun lan tukhallafa teu pati-pati ditinggalkeun anu ratu sanes mah tukhallafa teh umur panjang nya mudah-mudahan anjeun ya dibere umur panjang ditakdirkeun ku Allah teh ternyata damang akhirna nya padahal teu damangna teh atos repot tapi ku izin Allah eta sahabat Sa'ad bin Waqqas teh damang inna kalan tukhallafa tepati saestuna anjeun henteu ditinggalkeun fata'mal amalan terus anjeun migawe hiji amal tabtaghi bihi wajhallah anu anjeun miharap wajh Allah illa kajaba izdadta bihi anjeun bakal nambahan ku eta amal darajatan tingkatan warifatan jeung hampir samanya rifah katinggian. Jadi maksudna keun bae mun anjeun ditakdirkeun nya naon balik nya atawa ditinggalkeun di dieu karena para sahabat terus aruwihkeun bae asal anjeun boga amal soleh. Jadi maksudna Nabi ngajarkeunnya di mana wae ge sami amal soleh mah nya rek di Madinah rek di Mekah nya urang mah rek di Indonesia asal urang beramal soleh miharap pahala ti Allah maka eta teh bakal jadi nambahan tingkatan oge pahala gitu ya. Ngan beureunya secara pribadi mah asa kumaha gitu nya henteu sasarangan deui sareng Nabi. Wala'allaka dan mudah-mudahan anjeun antu khallafa dipanjangkeun umur anjeun. Nah, eta jadi Nabi ngadoakeun. Akhirna dikabul. Teu damang terus umurna teh panjang teh dikersakeun teh. Hatta yantafi'a bika nepi ka bisa nyokot manfaat ku sabab anjeun aqwamun kaum-kaum wa yudaru jeung jadikeun madarat bika ku sabab anjeun akhirun kaum-kaum anu lain. Akhirna ditakdirkeun ku Allah saat be umur panjang bika anjeunna sampai zaman Khalifah Umar bin Khattab bahkan anjeunna ge sebagai panglima perang nu naklukkeun Irak teh baheula teh kan lain agama Islam. Tah ku jasa anjeunna ditaklukkeun. Akhirna aya nu asup Islam. Orang-orang kafir nu asalna caricing di dinya naringgalkeun alele. Eta panginten doa nabinya mudah-mudahan cenah nalika anjeun dibere umur panjang aya kaum anu mere manfaat eta umat Islam menanggoni mah
anu arasup Islam kanya di Irak teh oge orang-orang kafir jadi madorot nyata ya anu nyun kadoliman kejahatan ayeuna ditumpas ku ngalangkungan Sa'ad bin Abi Waqqas. Jadi ku izin Allahnya ayeuna madamang teh ya ku izin Allah Subhanahu wa taala ya. Karena doa Nabi tadi Sa'ad bin Abi Waqqas tak Nabi ngadua Allahumma ya Allah amdi sampurnakeun amdi teh asalna tuluykeun li ashabi kanggo sahabat abdi hijratahum pahala hijrahna sampurnakeun ya Allah bayar ya Allah para sahabat teh pahala hijrahna wala tarudahu mugi saliran teu ngauwihkeun maranehanana aranjeuna ala aqobihim ka tukang-tukang maksudna mah kana kakafiran. Jadi Nabi ngaduanya sareng sahabat teh terutama anu hijrah teh henteu murtad deui. Dan alhamdulillah dayanya sahabat nu murtad daya. Terutama muhajirin nya sadayana ya alhamdulillah dugi kangantunkeunana aya dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Taya kautamaan sahabat. Tadi dia anu saur Sa'ad ya, anu naonnya anu dianggap atau dipikas sedih mah Sa'ad nu sanes Sa'ad bin Abi Waqqas mah kan akhirna damang terus anjeunna tiasa uih deui ka kota Madinah gabung deui sareng Nabi tah aya nu teu damang nu sanesna eta mah dugi kangantunkeun tah ngaranna Sa'ad bin Khawlah lakinil ba'isu nu karunya mah cenanya Sa'd bin Khawlah Sa'ad bin kanu karunya mah nu nalang sama saha Sa'ad bin Khawlah naha yarsilahu Rasulullah salam Rasul salam nya ngarasa karunya ka anjeunna naha an mata lantaran ngantunkeun bi Makkah di Mekah. Jadi aya nu ngiring haji ge dugi kata damang tapi Sa'ad bin Abi Waqqas mah damang ari Sa'ad bin Khawlah mah teu damang akhirna dikurebkeunna di Mekah jadi teu tiasa dicanak ka nya meureun henteu ari dosa mah ngan asa para sahabat teh merasa karunya meureunnya da keluargana di ditu bahkan Madinah teh tempat hijrah jadi para sahabat merasa kumahanya kurang tenang lah gitu nya mangantunkeun di tempat anu asalna tempat anjeunna angkat hijrah karena satu orang Mekah terus hijrah ka Madinah gitu. Tapami WD ka Mekah teh para sahabat teh asa kurang sampurna kurang nyesal gitu. Akhirnya Sa'ad bin Khawlah ngantunkeun telami tidinya garwana karena hamilnya ngandeg sabaraha dinten ngalahirkeun. Jadi pas ngantunkeun saat teh sabaraha dinten teh garwana ngalahirkeun. Tos ngalahirkeun tos saep nifasna dipiwarang nikah deui. Sok anjeun geus bebas aya mah bersih maka nikah deui. Jadi maksudna masa idah istri anu ngalahirkeun mah ya pami dipunten dipirak atau di kantun suami teh dugi ka ngababarkeun. Kan pami masa idah di kantun caroge mah 4 bulan 10 hari. Tau pami bentrokan pas dikantunkeun hamil ngandagnya. Ya misalnya aya hiji istri dikantunkeun ku carogena nuju ngandag. Ta masa idana teh teu 4 bulan 10 hari tapi dihitungna eta pas ngalahirkeun, pami ngababarkeun nya tos beres nifas boleh langsung menikah. Tah teh nu kaalaman ku istri atau garwa Sa'ad bin Khawlah. Namina teh Subai'ah al-Aslamiyah. Subai'ah al-Aslamiyah. Nya matak Rasul rek teu deudeuh kumaha atuh. Ibadah haji jeung istrina keur hamil geura sok. Bari ngantunkeun di tempat naon di perantauan lah nya. Rek teu karunya kumaha gitu. Matak Nabi langsung miwarang, sanes miwarangnya nganjurkeun bisi anjeun bade nikah sok ti ayeuna gitu. Supados nya kan anjeunna kan gaduh murang kali atuh bayinya. Meureun kudu aya nu langsung tanggal kabayang ku urang tah hijrah para sahabat baheula ibadah haji sok karek ngalahirkeun. Terus uih deui meureun ka Madinah teh kabayang make orok mawa orok kana onta.
sok matak Nabi ngajarkeun sok bisi anjeun aya kahoyong nikah deui sok ayeuna mangga siga sahanya aya sahabat kan ketika Nabi talbiyah di Dzul Khulaifah ibadah haji kan aya hiji istri nu nifas nunon nya nu tos ngababarkeun terus nifas beres sok ayeuna anjeun talbiyah. Jadi ulah disangke gitunya ibadah haji Nabi teh mernah henteu. Bahkan anu nu hamil oge ngariring ka pungku. Jadi boleh teh nu haji nuju ngandeg teu naon sok we. Pami ngababarkeun di ditu ada kapungkur geus biasa. Ngan kapungkur mah kabayang repotna nya. Aya nama meureunnya rumah sakit aya. Jadi maksud teh ulah ngantosan nyalse pami urang gaduh waktu angke cenanya ieu nuju ngandeg pamang lah kewe tos beres ngababarkeun we antong kitu. Sok-sok teh babari ditu ge teu naon kan atong ke teh boga budak. Ieu di mana babarna? Di Mekah ieu. Oh kan teh kebanggaan. Ya, waktu itu mah gratis rumah sakitna. Gratisnya. Di dia mah sabaraha sok komo di sesar mah. Gratis di Mekah mah, di Madinah ya. Jadi maksudnya ulah ditangguh insya Allah. Bahwa masuk para sahabatnya bari kana onta nu hamil teh. Ya, berarti meureun pas angkat teh ya sekitar 8 bulanan eta istri teh nya ngandeg. Nah, karena pas ngantunkeun di Mekah anjeunna Rasulullah masih aya. Pas ngantunkeun istrina beberapa hari ngababarkeun. Tah jadi na Rasul teh ngarasa kasihan teh eta meureun nya deudeuh teuing nya. Meureun istri ayeuna ngababarkeun bari carogena ngantunkeun bari aya di tempat nyapa-nyabaan. Tah eta Rasulullah teh merasa yarsi tenan bertakziah lah ya. Berkabung. Oh ya, tapi da nya kitulah ngaran jalan kahirupan. Sahabat sarua siga urang we ya. Saminya. Muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari Muslim. Data teh naon ikhwan fillah niat. Karena niat. Tak ya. Karena amal. Terakhir seseorang ditilai karena niat dan amalnya. Orangnya sami ditilai ku Allah ya. Sanes karena rupa, karena fisik ya. Kan loba jamamanya leuwih merhatikeun dohirna nya anu katingali, leuwih merhatikeun fisikna kesehatan fisiknya. Ya, kakasepan kagelisan mah dijaga, kalembutan kulit mah nya ari hate. Padahal anu pariyong-periyogi teh ngajaga kebersihan kaweningan gali urang sadayananya. Wa Nabi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala mugi Allah mikarido ka anjeunna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau innallaha sa'istuna Allah la yanduru moal ningali ila ajsamikum kana fisik-fisik aranjeun. Jadi moal nu ditilai jadi pahala teh lain karena deg-deg tangtungna kasep gelisna lain. Ya amun ayeuna ditingali teh kana fisikna, aduh. Urang tinggalin atuh para ibunya, para bapak. Eleh ke orang Eropa, eleh ke orang Arab. Ya, sok orang Arab, orang Eropanya jarangkung, barangir, nya karuat. Tapi Allah moal ningali kana fisik. Ya matak panginten nya zaman kiwari mah berlebih-lebihannya hayang katingali berotot ya, atletik tanya nepi ka ya makana kan makanan atletik lain ya naonannya biasa kan kapungur simkuring gaduh pemuda gitu ngiringan binaragawan wah pami aya kontes teh kon nemong-nemongnya malian zaman kiwari mah ka istri-istri ge sarwana aduh enggak ya ila ajsamikum Allah moal ningali kana fisik-fisik arahnya taknya urang entong janten target utamanya geuning abi kirang kasep geuning abi kirang geulis nah lain kirang kasep kirang geulis salah ngarendeng we eta mah lepat ngarendeng nya ngarendeng jeung artis mah nya heueuh atuh
sewaktu ka itu ka kebon binatang ngarendeng gini urang teh teu boleh we wala ila suwarikum Allah ge moal ningali moal nyatet kana rupa-rupa aranjeun moal jadi lain ukuran rupa kasep geulis jangkung penek gitu kan lain lenjang lain ya, lain ukuran kan begini tapi nu jadi ukuran teh naon ayeuna mah walakin tetapi yang duru Allah bakal ningali ila qulubikum kana hate-hate aranjeun ikhlas teu jembar teu ta eta tak di dia Islam leuwih merhatikeun kamaslahatan hate kebersihan hate kesehatan hate tibatan hanya kemaslahatan tapi zaman kiwari kan jama perhatianna kana naon fisik sok ibu biaya nge-make up sabaraha medicure salon lipstick lipstick teh naon oh sabaraok sabulan keun aya nu ngorak keneh emang kadang nu geus kolot aduh eta meni geus 60 tahun sih aya wah nepi ka kanal burung rek ngaos tah teh subhanallah cenah ya Allah cik atuh rek ngaji mah nya tong make make up sagala rek naon maksudna itu ieu cenah sapados aya nu di marhatoskeun saha ustad tudor sarwana ya kan urang rek ngaji mah nya neangan pahala ti Allah ya. Bahkan Allah nilai teh kan lain ningali fisik Bu, lain ningali ibu make lipen, make wedak atau bapak-bapak make naon gitu nya sanes. Ningali mah hate. Nya urang teh bener karena Allah teh. Ayeuna mah anu lebih diperhatikeun teh fisikna setengah jam teh sajam itu batur mah geus rek beres ya karek hol gitu misal karena ieu cenah ieu can beres ya nanaonan Bu nya ya, asal ya gitu lah teu keng lah nya ya seulah itu jadi nya seueur nya punten ibu nya ka para ibu lah nanaonan da urang mah niatna karena kan lain eta Bu nu detail mah nya lain seungitna ini lain bereumna lain ikhwan fiddin tapi kulubik bersih teu hate urang bener ieu teh rek ngaji atau rek nembongkeun kahadean kudu anu make emas Bu sok kieu Tokyo mun ngaji teh kieu nanaonan tambihan wa amalikum oke kana amal aranjeun jadi kebersihan hate ge kudu diwujudkeun ku amal amal maksudna sesuai sareng contona sesuai nya rupa kemampuan ya udah ya da lain eta tah mun di akhirat mangke nangtukeun nya karena tinu hasil amal urang nu hade niat urang nu hade akhirna engke mah ngawujud jadi penampilan anu tapi insyaallah da upami urang hatena bersih punya jiwana bersih mah da kana fisik oge ngiring sae teh dalam arti membawa sehat itu nya biasana kan upami fisik anu lemah itu rudet mun pikiran rudet kan mawa fisik ge rarudet kan nya gitu males soream gitu jadi para sahabat bahkan Islam nganjurkeun nu kedah dibeberes teh hate punya hate ya gitu keun anapun fisik mah angguan disyariatkeun kanggo nutup aurat sanes kanggo style sanes kanggo penampilan sanes teh nama sudah berubah arah ibu-ibu istri rata-rata memakai pakaian itu bukan lagi untuk kebutuhan menutup aurat atau terlindung dari panas dan dari tiis siga masker sok model ayeuna masker teh jawabnya alalus maskerna teh nya anu monyong aya anu aya make naon presker sagala tah tuh aya nu make enak mode ikan piti kitu nya jadi maksud teh nya sangat disayang bahkan fungsina kan sanes eta kanggo melindunginya terpelihara tinu ya bisa aya virusnya kan anu kan kalau jadi mode mun kaina ieu supaya matching warna maskerna
nya sanes teu kengeng tapi upami kaleulewihi mah nanaonannya da anu ditilai koloh mah tadi lain angwan ya lain fisik lain rupa tapi ila qulubikum nyata hate upami urang nganggo masker niatna supaya orang lain tidak merasa tertular karena orang takut ada virus pahala itu pahala berarti orang nulungan jalan menu lain supaya batur terlindungi boh bilih orang aya virus atau orang make masker bisi anu sanes aya nu teu damang virusna keuna ka urang eta ge berpahala karena orang menjaga tinu kacilakan pahala tapi lamun make masker niatna style supaya katiri wei nu dipoto teh ting ting gitu kan hati-hati tah eta hate hesenya hese teh urang kada berusaha belajar lah belajarnya da sering kuring didugikeun nya hirup mah gampang ibu simpel rek nanaonan oge nya anu jadi ribet mah eta gengsi eta gengsi anu nyababkeun ribet itu nya matak ya sawajarna we nya ulah dugi ka kaleulewi karena ditilai ku Allah tadi Allah teu ninggal fisik Allah teu ninggal rupa ya tapi ditinggal ku Allah mah qulubikum wa a'malikum hate-hate aranjeun nya kitu ge amal-amal aranjeun eta pangintanya mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.